aing nek minta informasi anu baheula maranaot lemur aing. Sa, bukan sa. Oke gengs, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui jeung simkuring dina acara Mencari Misteri channel Tirta CK. Oh iya, saya hampir lupa belum mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Aduh, keblengir nih bicaranya nih, keceprot. Kita sekarang mau mencoba untuk pemanasan mencari misteri lagi, gengs, dengan mediatornya Ucup. Maaf, si Wahyu, si Badag, si Gacor belum datang dikarenakan dia lagi liburan, gengs, ke Bogor. Lagi di ke Bogor, rencana besok dia pulang. Nah, sebelum dia pulang, nah biar saya aja dulu yang pegang nih kamera, gengs. Kita di sini berempat, 1, 2, 3 dengan Bang Dodi, 4 dengan saya yang jadi spiritual ya di ini. Oke, gengs. Lokasi ini masih ya namanya juga pemanasan. Sebelum ke lokasi yang jauh, kita mencoba menelusuri di lokasi apa ini, Bang? Om. Bang Dot? Hah? Leuwi Brebes. Katanya di Leuwi Brebes. Nol, terus Lebak Janela. Memang di sini tuh konon katanya lumayan. Hah? Oh, tempat pembantaian. Pembunuhan dulunya. Oke lah. Kita mau mencoba berbicara-bicara dengan sosok energi yang ada di sini. Mudah-mudahan dia mau berkomunikasi dengan saya, gengs. Saksikan terus ya, jangan kemana-mana. Dan jangan lupa klik subscribe, komen, dan share biar channel kami terus berjalan seiringnya angin dan air, ya seperti air lah gitu, terus berjalan. Oke, baik, siap, kita kedatangan tamu nih. Kirim salam dulu dong. Siapa namanya, Bang? Hah? Oh, bukan. Dia itu Okas yang dari Soreang, Bandung. Ingin mencoba Erik hayang nyoba ngarasakeun cenah ngilu ka lokasi. Kumaha sih cenah ngevlog? Hayang lebih merasakan suasana energi gaib di lokasi langsung gitu. Ada makam, katanya makam bekas orang yang dibantai sama PKI. Banyak di sini. Ada berapa makam? Dua. Hah? Dua. Oh, ada dua. Banyak. Di mana? Di raya Lebak Janela. Lebak Janela banyak. Oke. Ayo tuh, siap. Oh, saya langsung masuk. Assalamualaikum. Saya teh. Kita jalan mana nggak nol atau apa ini lah. Berbas. Saatnya itu perkenalan, perkenalan silaturahmi.
Namina. Aing. Saha? Hayang apa sih? Hayang apa silaturahim? Silaturahim. Itu persahabatan, wargian, kalau orang cijiler. Aing. Saha Namina, saha Namina. Aing si macan. Oh, si macan betul teh. Oh, si macan. Hoyong perkenalan, persahabatan, wargian gitu. Ini biasa, ini bisa tuh. Ngeji, kalau cungkuring, ngeji. Yang satu, kamu diajak. Kan jauh, kamu diajak ke jauh. Ini sama bantu. Maldaek. Nah, sahabatnya Maldaek. Oh, jadi gali aja, anu ngomong aja. Jadok. Nyata, gitu. Tuan Amina teh, macan. Kemarin dipanggil Aki. Aki atau Mbah? Aki macan. Aki macan. Kamu jagakan, bilih. Abi, ayah anu. Aganggu ke Abi, penjaga ke tempat. Sang Abi ke rumah wargian. Alhamdulillah, Ki, macan, alhamdulillah. Ya kan anu di Barebas, kena sauna teh anu di Barebas. Macan tutul anu di Barebas, bisa kenal. Di Lebak. Di wilayah ieu seueur. Anu ngati ieu jawarana teh, kumpulina teh macan tutul anu di Barebas. Iya. Aya anu di mana-mana, mana wajib aya anu di kampung ieu. Haloman. Wah, anak ini mau dibina. Bilih ki, ini kan abis terbang, penjaga pun video. Kalinya, penjaga abisnya. Tanya di dia, ayah seberapa makam? Ayah seberapa makam di dia? Opa, di mana mana? Oh, di Wahangan. Ayah. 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 Han di dia mah wilayah mah aki. Ayah, ngano dong, udah dia ayah tahu siang. Ngobrol. Saya anu dibunuh lain. Lain ini makam nu aya di dia. Cenah bejana baheula aya anu dibunuh ku PKI dibantai. Oh, tadi itu. Sabra urang? Loba eta mah. Lobanya? Eta aya beja nu sok ngalewat ka dia sok aya sora-sora nu ngegeroan, sora ya sora-sora nu teparugu. Grup saha? Oh, ente. Teu kenaon aing nanya we teu sakit. Ah. Buka tuh bukan naon aing mah. Bisa. Apa sih mau abi ambil penjagaan di kajawanya ki? Kudu ngilu. Penjagaan abi. Bisa tuh penjagaan. Tuh bisa ente kudu ngilu sih kudu daek. Bisa aja kawan. Ah bet mau bisa ngilu. Masih mana ada dia? Hah? Masih mana ada dia? Pun ku aing dek digenahkan. Tapi orang dek maksa dek ngajak ente. Itu bukan anak naon. Hah? Macan tutul, nah itu jawara di oh. Kumpul di Barebas. Saudara Cibiu, iya apa Barebas. Lawan ape. Itu bukan anak naon aing. Buka wudu udah batang. Batang. Kalem ki, kalem ki. Eh, dicucu dong, gitu ki. Dicucu, itu ya. Bukan aja. Iya, bukan naon. Hah? Lamun ele dek ngilu ka aing mah. Oh, sia. Wah, ku ente lah, ku Kumang Dodi lah, Kumang Dodi. Udah atuh jungkal ele nya dia mah perele mah. Udah nasah heula ke dia tanggal lah. Yang heula. Aya. Oh, han ieu ge mah. Sok lawanan heula tah. Eleh di dia nya bakal. Dek naon atuh sok rap peuting-peuting abus kana kieu lain dek nangtang mah tah ieu dek nangtang tah. Dek nang lagi teh mata kau suka-sukaan kadu balage. Oh, nanon, oh. Kalem, itu kalem bola.
lawan atulah. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali lawan sini. Jeng jeng. Jangan badit bro, jangan gitu-gitu kan. Bisa anak. Keluarkan kabinana. Main mah nambung sakyong. Lawan terus tong bantu-bantu. Angker kuji yo. Ampun aing. Ampun aing. Ki aja go di dia. Ampun. Ngajago kain gol tekain wah. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah Rasul, Allahu Akbar. Udang. Taluk. Cing lah. Iya, kan tepela. Ku Mang Dodi geus eleh nang tangtang ka aing sia goblok. Ada kilo kapi satu kak. Janji. Cele.
aing ampun. Kamu kurang sih naon nang tangga aing. Aing ge apa rek nguji we aing mah. Sakumaha kekuatan. Berarti sia talu ku aing nya. Ampun aing. Yo mah jelema yo kabeh nu air di ampun. Ku ieu wanian teh ka dieu tah. Di bawah kene aing. Tapi lamun kedua jua ieu aing mah ampun. Heh. Ampun aing. Mana siapa raga ajian anu ampun ku aing. Enggak ini ngobrol heula. Ke sacan datang nu jagona. Perjanjian sia ulah sok ngaganggu ka jalma nu ngalewat ka dieu. Hah? Aing nek menta informasi anu baheula maranaot lemur aing. Sa, bagian sa. Pagawean sa eta. Anu palit cimanu. Kerelap di bedol. Aing di situ kan dia aing teu hafal. Aing mah wilayah di dieu. Ieu mah kami sa ngaranna. Hah? Makam nu di dieu. Saha? Saha? Naon sabda surain aneh ngaran teh euy sok atuh sok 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 karunya Cimano euy. Tacuma. Kocci peju. Sudi teuing aing kudu ngalawanan juri mantap tuh. Aing nyekel kamera. Datang ka dia Jang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sareng saha ieu teh? Aing saha teh namina? Anu lebak kalah karena nol. Anu saha teh ieu jenenganna namina? Aing Raden Surawisesa. Raden Surawisesa. Lain kami ka dihadiahan ieu mah ieu perkenalan persahabatan. Surawisesa teh nu tongkapkeun di hayang silaturahim lebaran ieu teh. Raden teh nya? Aing Raden. Nunggu itu. Ya. Ari tadi sam tadi. Lah masih macan. Aku anak buah ieu Raja Nateraden. Raden Surawisesa. Raden Surawisesa rek naon sieu tadi ye. Perkenalan sareng abdi cerita CK. Perkenalan silaturahim. Salaman heula atuh. Salaman heula. Salaman heula. Aku lah mau make hodam ki, biasa-biasa we. Cici. Aing mah rame jantung. Nah, narik ieu nya. Aing terpaksa elek kemarin. Aing ngalek kan pada mana nak nang kang. Aing apa? Tama. Tapi kan perkenalan setelah ini ngalek lain nang kang. Dah jalan lima unu jago. Aing waktu gusti Allah. Bohong kita nang kang kita. Ah nang kang aja. Bohong nang kang. Laki awe. Oh laki.
Raden itu cenah Raden anu dengan nol. Raden jagona anu tadi ge eleh ku ieu teh. Pangkat Raden ya. Raden. Di mana Raden asalna, Den? Aing mah teh Jawa Timur. Jawa Timur, di Jawa, nyope. Tah nang Dalil mah raneh. Tah nang tang tah. Oh, ah, anak buah ge. Ge dia geus nyawekeun anak buah aing. Oh, rajana nu samuk abdi mah tajeng ieu. Teh heula atuh teh heula tajeng. Bohong, bohong. Wanieun lah, wanieun. Bay, ari pesan nama. Ah, kitu atuh. Ulah wawa ka amba. Si lagi, abdi mah sila lah. Tak Islam ieu tah, kitu ade lah. Tapi nik abdi ya. Jawara kana jagoan Bijana jawara ieu teh. Bijana. Cing sok kelid lah sakeudeung lawan heula tah. Sok kelid mang di kelid. Kelid merhami. Sakeudeung. Ade ieu mah. Ieu tah. Ah, tah. Ah, tong-tong. Ulah ka kagos. Kalem. Muji kai sia teh. Mana rek barang teh, Kek? Ayang barang naon sia? Naon mah parahan ieu? Sejarah. Sejarah baheula. Nah ini dia tempat sejarah mah. Di mana? Ya, nah eta obat sejarah. Ayang barang di mana sih? Barang gitu mah hayang mah. Abi teh hiji atuh. Ini barahan. Cokot sorangan. Oh, di mana? Obat dirinya hiji. Teh aing aya. Iya. Teh si macan aya. Iya. Di makam eta aya. Tarik ke atas sekali yang tarik ke dalam hati ke. Aing mah hoream. Ampun hayang tarik ke sorangan. Lah kita ka aing. Tapi kan eleh abi mah eleh. Lawanan eleh. Serem euy Raden teh euy ah. Tuh lawan heula tuh. Tuh. Nah, sia tah ngaluarkeun ajianana tah sia. Ah, heh. Sia rek ngaluarkeun pusaka naon deui, heh. Awas ya. Ngabongohan tah. Pusaka Nabi ka dibawa-bawa. Hayu sakeun ka dieu. Ah, ongkoh raja. Ongkoh raja. Ongkoh raja. Mana ampun. Ah.
aing sagoti mah eta uyut aing atuh. Ampun aki, ampun aki. Ampun, ampun aki, ampun aki. Ampun aki sagoti. Eta pintu ge saya di dieu. Aduh, eta uyut aing ampun aki. Tange anterkeun ka imah. Anterkeun ka imah. Usaha sagala ge. Amung aing mah langsung aya di imah. Amung aing. Kudu. Amung hayang di suguhan aing. Kali-kali atuh lain juri gue hayang di suguh teh aing ge hayang. Jadi di sini teh gengs, konon katanya lumayan angker duduk lebak janela nol, terus naon hiji deui teh ieu lemur teh nol. Berbas. Lebak janela. Lebak janela.
Suka dah kita pun. Swalikap. Yoi. Swalikap. Roges. Swalikap. Yoi. Ya jan ai. Sokat ke ngus ke ngus ke celana cager celana cager bedol ya bedol sekaligus bedol nah gitu bu. Bijil kan kelidna toh. Ah. Bubu ku aing. Sieuneun ku aing. Kayak orang ngebalik tadi itu tuh. Ini kalingking. Ini sok meren boga sihir bubuk sihir paranting. Jadi nu garonggeng garonggeng. Hah? Garonggeng. Sihir gitu atul mah garonggeng aing. Jadi yang jelma nu ngalewatnya diganggu teh jual atul merang. Garonggeng. Secara air.